Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu isa rahmusunnik fil muhtasuri dina kitab muhtasur di humsatin kana lima min hatina itu syarat biqaulihi kalawan dawuhan musunnik ilam yahdur lamun tahadir sahaman jalma yuta adha anu dianggap pilara sahabihi itu uman wamun karun jam ayah pamun karan kafarasi jalilin seperti kan hamparan tina sutra wasuarin jam gambar ala jidarin dina bilik wakasroti zihamin jam lobakna pasa sedek wa ikilaki babin jam nulakan pantok dunahudi satu kangana etasiman wanadhumah sarang parantas wanadhumkun jumlatan kana sajumlahan min hatina itu syurut saha al-alamatu Abu Abdullah Sayyidi Muhammad At-Tawidi At-Tawadi Ibnu Sud Saudah rahimahullah bikaulihi kalawan dauhan al-alamah Abu Abdullah di muslimin bikiri ba'din awahal aw hadharin aw nadharin qaumin man aqal li muslimin bikin jalma anu islam bigairi ba'din kalau bigairi ba'din kalawan henteu mikange wa awhal atawa kana jeblog aw hadharin atawa paharaman aw nadharin atawa aw nadhari qaumin atawa ningali nakau dan kajalma akal anu ngadahar eta iman au kasoda atawa ngamaksud si iman al-fakhru kana keagungan bima kalawan perkara bihi kalawan eta ma'fa'ala migawe eta si jalma au akal atawa ngadahar na jalma al-madu'uwi au aklil madu'uwi atawa ngadahar na jalma anu di undang sauman kana bawang bodas au basol atawa bawang berem au kholatan nisai atawa pacampurna pirang-pirang awewe birijali serta pirang-pirang lalaki au irfadai atawa kanyahuan jalma anu undang isu ilhali kalawan goreng tingkahna au kana atawa bukti itu dai maratun eta awewe walaisat yang lain itu marah mahroman eta mahramna au amrodan atawa budak lalaki anu rek nincak kana balik takhopu anu sieun anjeun minhu ti itu amrod maksaman kana migawe dosa wa inda jeung lamun ngundang ka anjeun saha isnani dua jalma qaddim ka kudu ngahalakeun anjeun awalan kana anu kahiji anu panggalana ngundang fa intasawaya mangkalamun sarua eta isnani fa adna mangka eta anu pang deket-deketna imah pang deket-deketna naonana manzilan imahna wa min ada bil ijabati jeung eta tetep dina sawarehna ada badaban yubadanan undangan alla yaksida aryan ulah ngamaksud hijalma biha kalawan itu ijabah qada'a syahwatil batni kana nyumpuran kahayang beuteung ah imah kondangan teh yang parasmanan ulah balik tangan niatan si jalma biha kalawan itu ijabah itu ba'a amro syari'i kana parentah syari ikrami akhihi jangan muliakan dulurna eta si jalma wa idkhali sururi jangan masukkan ka bunga alaihi ka eta akhi wa ziyarati jangan ziarahna ka eta akhi wa syianati nafsihi jangan raksa dirina eta jalma ansu ilhani tina goreng sangka bihi ka eta akhi fimtina ihi dina mumpangna eta jalma dina nyegahna eta jalma suma asyarat uli isyarahna dim ilama kana perkara ya jatani bu anu kudunga jauhan jalma fil walimati dina walimah bikaulihi kalawan dauhana dim wal ya jatani sarang kudunga jauhan jalma mak kana perkara sya'a anu nyebar itu emak fi walaimi dina pirang-pirang walimah sohihai batur kami minal munkari tina pamunkaran wal jaro'imi sarang pirang-pirang dosa
kajam ihi rijali seperti kun kumpulna pirang-pirang lalaki, kajam ihi seperti kun kumpul kenana eta wala in arijala ka pirang-pirang lalaki, wanisa jeung pirang-pirang awewe muharramun anu diharamkan syar'an ceksara, ataban jeung cek tabiat jaa anu datang itu taban. Wakis jeng kudung yaskan anjen, wakal hina jeng saperati macaran lengan, wakal walawili jeng saperati jejeritan bakat bunga, minal haro iroti ti pirang-pirang awewe anu merdika. Walmasaila kudu ngaraksa anjen, almasaila kana pirang-pirang masalah. Kudu ngaraksa anjen, almasaila kana pirang-pirang masalah. Wal khamru jeng arak, wasarju jeng numpak kuda ma'al bikaroti serta pirang-pirang parawan, minal munakiri tina pirang-pirang pamunkaran. Fa'u mangka kudu ngaraksa anjen, al isyarota kana isyarah. Akhbaro ngawartoskeun Nadim rahimah, moga-moga mitaasih uka itu Nadim saha Allahu Gusti Allah. Nahu sayastuna kalakuan yajib wajib naun ijitinabu mak ngajauhan perkara sya'a anu masyhur eta emak wada'i wada jeung kudu ninggalkeun anjeun fil wala ini dina pirang-pirang walimah minal munkari nyatana tina pamunkaran. Wal jaru ini jeng pirang-pirang dosa min kulima tina saban-saban perkara huwa anu aru itu emak huwa anu aru itu emak muharramun eta anu diharamkan syar'an mungguh syara' wadhalika jeng aru itu jaru imte kakhtilatil lijali eta sapertikeun campurna pirang-pirang lalaki bin nisa'i serta pirang-pirang awewe. Waka syibikil arusi jeng saperti waka syibikil arusi jeng saperti nyelepna panganten yadahu kana lengena eta arus bilhanai kupacar salaun sarawai kana bukti itu syibikun bihadrotin nisai eta diharapkan pirang-pirang awewe kama seperti kan perkara huwa anu ari itu ma adatun etaan adatu kaumin eta adatna hiji kaum amla atawa lain itu adat. Wakal wala wili jeng seperti kan jejeritan bakat bunga minan nisai di pirang-pirang awewe alharu iri anu merdika. Waka syurbil khumri jeng seperti nginum arak wa masak perkara fi manahu anu eta tetap dina maknana itu khumrun minal muskiroti dina pirang-pirang anu ngawurukun. Waka ruku bil arasi jeng seperti numpak panganten awewe ala syuroji kana selak kuda karlo juli seperti kan lalaki. Aduh, banyak deh, jika Allah wa'alam bisawab.